Aisul baru nyari wasta Abi teh Kakang Arjuna. Abi teh diutus di kayangan. Anjir. Iya. Oh, di bangsa ku ieu. Masih ti baru dak lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya priangan. Mudah-mudahan sarehat sadayana. Amin. Amin. Ya, episode ke-8 ALS Talk Show alias Akademi Lagu Sunda Talk Show. Tong poho subscribe, like, komen, share video ieu supaya lamun misalna aya manfaatna kabagi oge manfaatna ka nu lain. Jeung supaya kami leuwih semangat deui nyuguhkeun konten ieu tiap minggunya. Tayang setiap poe Sabtu jam 4 sore bareng jengkuring Adi Bewok. Henteu kagok mang gitu. Lain poho tapi kagok gitu. Lamun nyokot heula kieu. Lila euy. Dia teh nya paingan jeng-jengna pangtarik. Sorangan deui. Episode ieu kuring kadatangan tamu nyaeta hiji grup musik asal Tasikmalaya anu ngaranna Bujangga Manik. Tadi dia mah perform heula. Tapi da ulah. Da ulah nya. Ulah. Baraya Priangan. Wah, musik teh sok dinyanyikeun tunggal atawa grup, solo atawa grup. Ayeuna loba grup musik anu harebat bahkan genrena oge rupa-rupa. Komo lamun grup musik eta mawakeun jeung nyiptakeun lagu-lagu Sunda kabudayaan. Urang beuh kacipta alusna lagu-lagu Sunda eta. Jadi teungeunaheun nya euy. Efek teu dibacanya, teu dibacanya. Heueuh, salah nununa komana, lain salah urang tak ada maksudnya urang bisa dipotong honor. Balikan deh imang lah. Nah, ayeuna loba grup musik anu harebat bahkan genrena oge rupa-rupa. Komo lamun grup musik eta ngawakeun jeung nyiptakeun lagu-lagu Sunda kabudayaan urang. Beuh kacipta pisan alusna lagu-lagu Sunda eta. Hayu urang ngobrol jeung rekan-rekan Bujangga Manik. Gas. Diriung euy uing ayeuna mah euy. Nah. Iya. Kumaha darah mang? Alhamdulillah. Alhamdulillah badan mah sae. Muk. Dompet urang teh sok jadi sedih tapi da mun ngomongkeun dompet teh ulah diomongkeun nya. Tak ulah boga dompet. Peka paling peka di dia. Iya. Nu paling peka. Nah, Abi tadi masih hanti sudah saminya Abi oge. Bisi baper. Tong Bimam. Ici ewang, ici ewang. Untan weh sakit. Kenalan heula ya, hiji-hiji kenalan heula. Mang, kulan. Kenalan heula mang. Kaitan bade ti dieu heula mangga, bade ti ditu heula mangga. Ti abdi. Nami, posisi, kesibukan sehari-hari dina bermusik jeung di luar musik. Waduh, berat teh. Numpang kolotna sa? Iya. Oh iya sok. Ieu sih. Setengah ngomong kolot lah. Iya sok. Assalamualaikum, nepangkeun pangeutan wastapun Ervan Yulian. Aiseur baru nyari wasta abdi teh Kakang Arjuna. Naon tah? Cahayang sorangan eta teh. Aduh kumaha aing asa kaperatan. Kira-kira iwak Kang abdi leres. Memang kieu abdi teh diutus di kayangan. Anjir. Iya. Rame ieu. Kieu abdi teh izin ka nya da abdi baru dak langit pangeutan. Iya, iya. Bener-bener. Kita diskusi. Prabu cita punten ya abi diulam cita kerana kajagat nata rek naon is rek talk show sok we omat ulam make ngaran asli kudu make ngaran kesatria hiji-hijina kesatria saya nangan kan kesatria susut ternyata anu rada siga ieu mah cenah anu rada siga teh Arjuna. Oh Arjuna. Ya, punten we ieu mah. Jiga tina rai. Sanes tinu heula ai. Jadi aya kesamaan si Arjuna ieu teh. Eta teh cek saha?
Dewa. Dewana dewasa. Abi mau nyari rezeki Dewana ada memang di skip teh. Beungeut urang teh mau beungeut urang nanyana. Serius urang mah? Abi serius. Ah. Astagfirullahalazim. Asa dihina aing. Ieu sah anu ngundang tamu teh atuh. Goblok sekali. Calik mah di Indiang. Indiang. Di Barhon, Kaleresan. Pami di Bujangga Manikma, abdi teh posisinya drummer salah sama Kang. Oh, ngan? Ngecek Dewa deui, cik ulah tetak polan. Oh, kunaon gandeng? Gandeng, ente mah kanu string. Soalnya aya turunan ti Dewa. Naon sih anu sok main ieu teh? Dewa Ujang. Dewa Ujang beung gitaran mah. Sanes. Betara karang. Hilap abdi eta pokona mah aya di luhur. Abdi hilap soalnya tara sosialisasi deui aya nama Dewa Krisna. Sanes, yuk. Lain Ruci, naon teh? Ayo, satu. Naca. Oh, si Naca. Oh. Si Eng meureun. Botak si Eng. Kepatar eta mah. Eta lah pokona mah. Iya, iya. Abi kan drummer. Kaleresan calik di Indihang. Profesi sehari-hari naon ya abi mah paling enggak direct musik director sih. Oh, musik director. Arranger, enggak komposer. Gaya. Didinya berarti di Indihang oge. Okay. Di Indihang karena sarang bikin di studio, nampilnya B55 diskusi ya ngariung lah diskusi sarang teman-teman didinya teh tempat diskusi. Aya Instagramnya atau studio? Atau nampil di pribadi? Aya Instagramnya B55 tapi followersnya nampil hiji. Jadi baraya kusabab biar kita sebutkan, oke ditayangkan dina dihanap Instagramnya B55. Oh ayang kayaknya. Kudu di follow karunya, Hiji karunya. Kur hiji. Sedih orang teh. Etake istri abi. Followers nate. Astagfirullah. Abi nyecepela. Terus nabe. Ya 200. Unfollow lah. Jadi pamajikannya nggak follow teh pernah dibayar 200. Dakirang tidinya malim. Itu penginten Kang. Atos. Ari Rama di mana sepuh bapak? Rama Sinta. Bapak sampai. Oh. Kaleresan anjeunna atos tipayun ngantunkeun ka langit ka opat pun. Saha Semar bapak teh? Oh sanes. Oh, saha tuh? Ieu Bujangga Manik teh sepuh. Oh. Bujangga Manik teh Prabu Jaya Pakuan teh teh. Alhamdulillahirabbil alamin. Edan. Masih aya informasi nu sanes nu bade didugikeun? Tong cerik atau Aisyah kalah cerik. Kan Rama abi tos daya. Oh iya bener. Ya, tapi ada orang mah anggar yang seri nampu banget. Gitu Kang. Ya informasi nu sanes nembaya dogekeun? Atos ah engke wadina. Atos mangga. Aduh nepangkeun ya wasta pun teten panginten kaleresan di Bujangga Manik mah bagian nyanyi panginten gorowokanana. Maksakeun we abi geuna dipaksa ku ieu. Oh, dipaksa ku ieu. Masih ti barudak langit. Abi langit selatan. Oh, langit selatan. Terus di lu udah sebagi-bagi. Abi mah langit selatan sareng Cieng panginten di ditu aya. Sareng Cieng. Mang ari ieu anu ngedang tamu ieu saha sih aing? Nu ngedang tamu ieu saha? Enggak aja Bang Ibu di jalan panggil. Ngaracok kabeh teh benang bulu. Jelas. Kegiatan sehari-hari eng. Abi sa di dinten emam we. Kumpul. Jeung geni cenah. Yang geni teh dipicu. Emang nya teh dipicu. Kudah jadi bisi besar pasak daripada tiang kan. Oh jadi bisa imbangnya. Kudu saimbang nanaon ge. Sa di dinten abi tadi atas. Janji. Ngulang lah. Ngulang abi teh. Oh guru. Ya, gitu panginten. SD, SMP, SMA. SMA di? SMA 2 Singaparna. SMA 2 Singaparna. Aya medsos pribadi? Aya, abi. Namina? Hilap deui. Pasti followersna encan aya. Justru abi bingung seueur follower. Pada Instagramna teh aya. Edan. Sok. Iya, edan deui. Abi tuh gak ada Instagram, tapi follower seueur. Saya ngumping ka bumi ngetrok. Oh. Abi follow. Iya Kang, unit goib. Oh, paling. Pan selatan Abi mah. Oh, iya. Jeung si Eng teh. Geus lah urang geus itu we tuh cing. Cing awe we cager teu. Cing nya aing hayang nyaho. Hayang nepangkeun. Nepangkeun wasta pun Witri. Sari dinten. Cing. Oh, sari dinten Abi, alhamdulillah diajar ngabulang sami guru mohon di SMP SMA SMK
Kesenian. Kesenian. Samiti berudak langit oge. Langit paling kidul abi mah. Paling okay. Kidul, sareng ieu berarti. Paling kidul Tenggara ieu. Henteu lain. Kan abi mah sareng Batara Karang. Eh. Berudak langit. Tong protes. Kumaha ieu teh? Kan abi mah sareng Batara Karang eta teh pun aki eta teh. Urang kamari diskusi jeung RT RW na. Astagfirullah. Bingung. Aye dia di mana asal atuh sok bener? Beja cenah tina bumi. Baik, ayo sebenernya. Teng, ah bingung pokoknya nama. Gaduh medsos. Ayo. Namina? Witrie Mayang Sunda 09. Followersnya sabaraha hiji? Sabaraha hijinya? Ah, namanya tilu lah. Lumayan. Lumayan. Ya hiji, dua, tilu. Yang gak bohong nanti. Tetangnya di kio teh, habis teh. Polong. Ya atuh da mea aya ayalah hiji-hijieun kitu tah. Keur ari baheula sarakola teh teh aing hayang teh. Abi dididik di langit memang teu formal. Salah pertanyaan ya. Jadi abi mah dididik teh teu formal. Jadi kusi loka gitu sebenarnya. Ah sedih Kang masa kecil abi mah. Diasuh ku Gatot Kaca atuh saya. Goem di kawah Candra di muka. Nah dah tergentar atuh. Wani lah cik saya teh. Goem mata kieu we. Begung. Begung atuh dah. Asal mah badak teu orang. Pagi di Gatot Kaca. Nah, sudah ini. Dididik ku saya. Iya. Baheula di kandungna dina buah bitisnya ieu mah nya. Saya mah dina batu. Oh, dina batu. Jeung Sun Gokong teh. Anjing. Beki jauh anjing jadi Sun Gokong. Iya asli Kang. Saya mah lain heureuy. Tapi kan diasuh ku Dewi Kwan Yin eta teh. Bibi eta teh. Oh, Bibi. Gantian lah jadi host lah saya. Aing ngimpin naon? Hayo si Orok ge apalin nah silsilah saya mah. Rok. Ah, apalin si Orok? Rok. Iya. Eta teh bener. Siapa sih Ri? Itu yang berudak susukan. Jeng iya dewa engkang-engkang. Goblok dewa apa engkang-engkang? Apa? Ini jalan. Padahal usik-usik kan tapi tuh majunya. Tertarik atau kurang tertarik? Ini udah konsisten. Bener. Bacaan. Bener. Tar, mau eta satu juga orang. Tina omongan tim ini ti, kakak eta orang mau satu juga. Bacaan. Apa saya kira kadinya? Didikan langit masih loka tuh saya. Bener. Bener. Jadi ya teh, bujangga manik teh naon. Salah sama kia kang, bujangga manik teh ayuna teh cenah hoyong disebat band. Oh ayeuna teh. Ben, bujangga manik teh. Tapi kan eueuh dram, Lin. Kan eueuh dram cenah dicare ku dewa. Kira ku teh teh mah sih. Abi teh dramer. Heeh. Tapi ku sabab dicare ku dewa. Jadi ayeuna mah ngahitar. Nya. Berarti kan lain band, eueuh draman. Kela, Kang. Ari. Sok tanya we, aya Kang di mana asalna? Kela Ari dangdut. Dangdut aya drama ya. Nuh drama naon sih? Qasidah band lain. Lain. Bener. Terus sok nanya deui naon we sok ulah kagok-kagok. Kela urang keur mikir aing teh. Bilanya euy. Kieu we Kang. lain da ulah nanya. Huh? Cicing bujangga manik teh naon? Kieu. Bujangga manik teh sebenarnya asalna band. Heeh. Tah mun asalna band logis. Kurandaran aya tiluan urang dicarek ku dewa jadi henteu band. Ayo nama jadi hente band. Oh jadi hente band. Teh acan band. Calung boa di dia mah tuh. Calung boa. Calung. Dialogkan sanes. Oh sanes. Jadi semacam musik anu diciptakeun ku para dewata sehingga ngajieun ensemble anu menggelegar. Gabungan tina unsur alam. Cuman diperkecil jadi bujangga manik. Jadi band. Anu ayeuna henteu band. Aing asa maning teteh nu ngajawabna euy, ulah sieu. Geus. Naon nu jadi alasan grupna diaranan bujangga maning krepe maneh? Ya, sih. Krepe tuh. Bujangga manik teh mimiti mah bingung bae ngaran band teh. Bingung teh. Jadi cicing atuh gangguan. Sok akhirnya sepakat aya hiji sosok orang Sunda zaman baheula panginten disebat sastrawan mimiti nu aya di tataran Sunda anjeuna di kalangan wilayah kerajaan nu gaduh nami Raden Pakuan tadi panginten gaduh gelar aya seueur sih saudara sama tina naskah-naskah kuno
aya nu nyebat saha teh mah Kiai Jaga Berok. Jaga Berok. Aya sangkut pautkeun sareng Jakarta. Jaka Tingkir. Bahkan tapi ini menurut versinya tuka kaya nama. Ameng layaran, panginten pedah tukang ameng disebut. Halo, jadi di hiji tempat ngaranna bakal beda gitu. Itu ciri khas orang baheula. Kan cuman spirit anjeuna anu mapai ti tataran Sunda ti Pakuan dugi ka Bali. Ayeuna manehna henteu naonnya. Alim jadi kerajaan hayang jadi resi we gitu. Oh. Spirit eta sih nu dicanak. Nah, hanya kalana ieu ya sebagai naonnya euy ngaranna teh. Ngabejaan kan ka ulah muda meureunan. Yen naskah Bujangga Manik teh anu ditulis ku manehna teh ayana di luar negeri geuningan. Aya di Oxford University. Jadi etalah dasar nama kuna nya nak Bujangga Manik. Di dan teh salianti anjeunna sebagai sosok. Tuh. Berarti bener anu kudu ngajawab Teten. Montong sieu, sieu ulah euy, ulah tanya deui. Ingetan. Can lain can mecakan ya. Deui sieu mah sina ieu we, sina kitu we. cetot seetik itu ulah panjang lamun sieu nu panjang mana karep deui mah bener tiraha grup Bujangga Manik teh ayana lahirna di jieuna kati limo teh itu atawa bilih bade witri 2018 kumaha awalna naha memang direncanakeun ek nyieun grup Bujangga Manik ngarana terus jeung si ieu. Apakah gitu? Apakah jika si Agung Siga Kamari nya bari setor di WC set. Jigana alus euy ngaran grup euy Bujangga Manik naha kitu. Justru nu meunang ilapat ieu. Heeh. Ayeuna ulah si ulah. Jadi kieu kieu harita teh aya nu ngajak cenah nyebatna teh sok apalkeun lagu cenah kitu awalna mah kitu awalna mah. Lagu naon eta teh? Aya pas sore lagu nate judul nate nyaeta eta teh anu ngontek ka abi teh palidinya gitu da abi ge dipanggil ya jadi gitu kita mah panggilan jadi utusan tilangnya teh bener tilangnya teh maka wayahna kudu nanya ieu mah aing euy hayang nyaho mah anu pilih wek anu daek pikiran kajebak teh anu daek tukeran teh jadi host. Poe ieu mah bae urang mah jadi penonton we. Skip we pertanyaanana. Skip we atuh kieu mun bisa mah. Lamun anu pertanyaanana anu kudu nu bisa ngajawabna kursi ieu hungkul. Mending liwat. Liwat we mun bisa mah. Nya, jadi kieu mah kitu. Gua be dongengkeun we nya. Embung urang mah yang itu. Bisa serius da? Bisa serius? Lah sok serius. Puterkeun heula. Tir ha ieu grup Bujangga Manik. Kieu Kang teh. Jadi Abdi kelarasan kan imigran. Iya, gelap. Itu leres ya, Abdi. Oh, iya leres. Abdi di Bandung ngalih ke Tasik 2 tahun ke belakang. Pendak sareng tetente di acarana Mang Orok Peminta Lepat mah. Ya. Di acara ulang tahun pramuka. Ya. Di dia di balai kota. Ngobrol diskusi ternyata aya hiji frekuensi nu nyambung. Cara Mang Orok. Sarang iya. Oh, sarang tetep. Jadi ini emosi. Oh, nyanyi. Pendak, bro, ternyata anjeuna gaduh komunitas baca. Saunggala. Oh, dongeng lah tentang kebudayaan. Gitu. Ada sami-sami nuju diajar. Oh, iya frekuensinya sama. Ternyata gaduh visi-misi lah. Nyahayu lah. Kurang berkarya gitu. Yeah. Dongeng nama. Duaan. Mang Jajang lah ya. Mang Jajang lah. Ngobrol sama Mang Jajang. Karusan senior di STSIOG, di ISBI, di Bandung. Pendak di dia, diskusi, ngobrol, ternyata sami oge, frekuensi nu sami. Nah akhirnya, abi narikan lah, narikan teman-teman Nusanes, Witri oge kebetulan di alma mater Nusama. Terus aya rekan-rekan Nusanes, ikan salah sama genepan, nak. Oh genepan. Genepan gitu ya. Pemain mah. Aya personil mah. Wais, aya Galon, aya Jajang. Kami web kru panginten tim lah eta mah gitu. Nah ngumpul akhirnya ngumpul diskusi ternyata aya satu frekuensi nu sama. Jadi intina mah urang teh hayang berbudaya tapi kumaha carana gitu. Eta teh tahun 2018 pas pertama saya kan dia. 2018 bulan Oktober. Entah bulan ke-13. Oh, anjing. Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September Oktober, Desember, Tiluber.
Lak. Anjing bener sih. Kan di langit banyak. Edan, edan, edan. Sebulan lagi. Edan. Si ya bener ya. Si ya, si ya. Lak. Oh, berarti iya teh bujang manik teh geus 2 tahun. Tos bade 2 tahun kalau harus. Tos 2 tahun langkung bahkan. Nah, kalau resan teman-teman gaduh karya, gaduh lagu. Ya ayolah garap sasarangan termasuk abdi ge kalau resan gaduh lagu-lagu berapa lagu-lagu Sunda gitu. Tapi abdi teh anti bukan antinya. Pada saat iya teh Ali mengemas lagu-lagu Sunda atau musik Sunda anu memang genre nate to Sunda. Sunda banget ya. Artinya secara etnik gitu. Jadi hoyong nyobi bukan ngabenturkeunnya lebih ke nggak mau tekarkan lah. Bener, setuju. Jadi, kumaha carana ngedukasi atau nggak bukan ngedukasinya memperkenalkan budaya lagu Sunda, tapi dengan musik kentu Nyunda. Iya, gitu. Nu berbeda. Nu berbeda. Gitu. Jadi secara lirikal mah boleh lah Nyunda gitu, tapi secara musik si Gana dapat Nyunda ting. Iya, gitu. Benar. Jadi halus ya, ya ALS banget ya sebenarnya mah. ALS banget. Tapi kamari miluan Akademi Lagu Sunda. Kita bisa Nabi ge Mang Orok ge bisa, teman-teman ge bisa. Abina kaleresan kan jaya di menuju di langit. Menuju diskusi sareng bareng. Akademi militer kamarinya. Bahkan uninga saurna Iman ulenya lah emang ulenya. Ah eta kaleresan Raka oge di Oh Raka eta teh. Alhamdulillahirabbil alamin. Termasuk lagu-lagu abdi bahkan banyak di anjeunna gitu. Iya nanti inspirasi nanti gitu. Karena daun sih MK sebenernya Rok MK Salapan ya untuk salahnya lagu nanti ulananya si Orok kiwe si Orok mah ditanya naon ki kiwe cici dua lah enak udah emang aya sabara lagu nugas di jieun anu tos digarap tim mimiti si Bujangga Manik iya aya anu tos digarap ku Bujangga Manik mah pas sore sono Tasikmalaya Romantika Priangan Di sini pun indah, titik perspektif perempuan dari timur, Mahaprabu, kita satu. Ih, jadi ayah. Itu. Nah, ini hujan. Hujan. Nah, dari beberapa lagu eta memang ada kebanyakan lagu Sunda. Kebanyakan dominan lagu Sunda. Lagu Sunda nu geus dijieun tah ti si Bujangga Manik ieu aya nepi ka ayeuna. Lagu Sunda na sabar hiji. Pas sore sono Romantika Priangan, Tasikmalaya, Pangharepan, terus Mahaprabu ge aya nu versi Sundana. Sakitu. Sabar hiji. Genep. Genep. Baru sekarang itu dihitung. Baru orang teh kira mau teh ya. Cing sadar tuh ayah sabara hiji gitu, tapi ternyata ingat. Enggak, kami di pelonggan di luhur dipantau gitu. Oh. Gerak gerik kami tuh itu kira nu mantap. Oh gitu. Jadi alus nama jika nama maning nyanyi heulanya mang. Siap. Sina nyanyi heula 1 juta iya. 1 juta. Ngan kieu ka kulantaran abi makan tadina drummernya. Nya. Ayeuna teh kedah ngagitaran jadi wayah nama saya aya. Oh nyamuk teu sabias, teu sabias. Gitar di takalan. Itu atuh. Lucunya. Ayo itu selalu mah. Angga dia. Mike, ayo Mike, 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 Mike. Jewang ya. Siap. Iya, Bang. Lah pasti sing ngalakur, sing ngalakur. Iya, anu eta. Teh, Mike ge parebut ya euy, aing. Teu paham. Teu betah. Seru wae panama. Cing. Lagu naon mang judulnya? Urang Cobi anu Romantika Priangan banyak. Romantika Priangan. Soalnya Baraya ya. Priangan, iya kita urang sambut penampilan Bujangga Manik. Non? Romantika Priangan. Romantika Priangan. Edan. Hadenya. Nenahen. Sumpah nage. Ya cek abi ge kulantaran abi malain gitaris. Jadi weh tadi ge pakupuk si korte. Teu naon ya Kang ya? Teu naon. Da batur gitu, mah. Walau bana oge ukur bisa nyawad batur. Eta teh. Da cek urang mah anu pakpuk-pak bieu teh ngeunaheun. Cenah mah aya channel YouTube-na. Naon channel YouTube-na? Sok atuh tuh kabarnya tuh itu tuh nyari asa tuh. Kaleresan. Buka tuh kacamata. Baru dak teh atuh si ada beli tuh. Cicing atuh tuh gagu. Gaduh channel YouTube namina teh Bujangga Manik. Wah, Bujangga Manik. Nah, di dinya aya beberapa lagu anu atos dirilis secara klip mah aya 3.
lagu Sono, lagu ah oh iya Romantika Priangan, sarang di sini pun indah. Tadi lagu di sini pun indah Kang. Abdi nyarioskeun tentang destinasi wisata nu di Tasik. Jadi video klipnya eta seberapa tempat wisata sih nu di Tasik? Curug Dengdeng, Karang Tawulan, Sindangkerta, Galunggung, Curug Ciparai, Curug Pamatu, Pamutu, terus iya Gebu, Pasar Singaparna, Kampung Naga, Kampung Naga, sawah sawah di Ciawi, oh sawahnya, sawah mah di juga ayam, api api dah aja, udah nggak suka mah di dia. Eta di sini pun indah, kan? Keren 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 keren. Ta, jadi Baraya linknya bisa ditinggali di dia tah. Tah, aya. Linknya bisa ditinggali di dia. YouTube-na aya salah di dia memang. Henteu geus bae lah liwat we. Anya geus linknya di luhur pokoknya mah. Aya informasi keur Baraya Priangan Akademi Lagu Sunda tahun 2022 bakal aya deui. Amin. Ieu ajang keur Baraya anu resep tunggal atawa grup, solo atawa grup. Nah. Cek video pembahasan ngeunaan Akademi Lagu Sunda 2022 di link di luhur. Kela urang tadi ka dieu ayeuna ka dieu. Hayang di dieu urang mah. Hayang di dieu. Oh, di dieu cenah tah deui. Nah, linkna aya di dinya. Jeung daungkeun lagu-lagu terbaik Akademi Lagu Sunda 2021, linkna aya dina deskripsi video. Tah dihanap. Aya di dinya bisa dicek. Jadi maraneh bisa ngadukung Akademi Lagu Sunda ku cara dangukeun karya-karyana. Kan ti kamari oge naon mang minimal dukung ku cara nonton nonton dengekeun heula atuh kitu nya sugan we atuh jadi biasa ceuli teh ku lagu-lagu Sunda ulah hayeuh we sarang hiyo kitu nya samemeh urang ngadongeng leuwih jauh urang game heula duh aing euy aya games teh teh itu sabaraha mah da urang geus setengah-setengah game teh ieu teh da urang geus karena di mejaan tadi. Jadi game nate, jadinya nu mana itu game nate? Ah, jadinya lirik, nyambung lirik, tapi lirik Sunda. Tapi kudu beda. Tapi kudu beda. Teruskan lirik. Duh, woi. Contohnya, lamun bahasa Indonesia banyak, lamun bahasa Indonesia. Tak ada yang abadi. Oh. Gitu. Canis di nak gitu. Untuk. Hah, di nak. Ujung kak. Oh, ujung nak unggul. Oh, suku kata ujung berarti di. Dina. Nah. Hadiahnya eta ieu. Resep atuh hadiah mah. Tah hadiahna ieu. Sabi-sabi samah maraneh teh ulah meunang. Ngana urang boga dua kaosna. Mun meunang kabehanana kumaha? Mun teu bisa kudu aya hiji. Lah di dieu mah kudu kompak. Soalnya grup kan. Mang ulah jadi we game mang. Hayang kabeh ieu mah. Arek moal. Sok. Ah. Tapi kudu lagu Sunda gitu. Kudu lagu Sunda. Oke. Arek eta naon bieu? Oh, mulai game. Iya hadiahna. Jeng. Nu ngamitiana urang tapi teh. Oh, kalah. Ka mana ieu teh? Ka mana lompatna? Muterna ka mana, Kang? Ka ditu. Oke. Gempureun. Kalah lagunya naonnya euy? Bingung gue. Kan tadi geus ngapalkeun. Mun lagu aya lirik Thailand cenah naon cantik? Jadi kolaborasi Sunda. Cenah naon? Cenah. Kearifan lokal we. Iya. Kearifan lokal Thailand gitu. Anjing. Urang teh ieu teh da euy. Teu dituturkeun si Parundung urang teh ieu. Geus bae ngelehan we, ha. Laguna gila. Harita basa usum halodo panjang jang hirup teh teu gampang kudu dilakon nan Pak Nan ukur di sawah. Dia mah Pak Nan kuduna tebus.
di mulai Indonesia Suna. Cara naon geus eleh aing ngarakeun. 5. Aya. Naon? 4. 3. Lain nani. Nah, iya benar. Ema, sate eta mah. Naon geus gantingan? 2. Hiji. Geus. Geus gugur. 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 Ah, tuh. Kumaha eta nuluskeun? Nyeun deui we. Oke. Ieu naha? Ti dieu berarti nyeuna. Henteu tadi tuh kan mek geus ieu. 5. Acan acan kela kela. Heeh. Kela kela kalem kalem. Moal maehkeun abi mah. Mapai jalan setapak. Ngajug-jug ka hiji lembur. Ur. Ur. Ura. Oh, kadinya. Kadinya ke mana itu? Ayo kudu nama kadinya. Gitu bangnya. Kamu gampang bisaan. Angger we ulah. Urang. Ya. Urang pada boga janji. Eh, nasi. Oh, urang sili asah, sili asih, sili asuh. Suh. Suhu di dia menitiris pisan. Ngarang sih emang. Ayang na. Ngarang sih emang. Ayang na teh papanasan. San. San tolo laut di pagi dulu. Ah benar. Endah tur bahagia. Bagia, bagia, bagia. Ya. Ya. Eh, moal, moal rek tuturuti. Kamana deui atuh tuh tuh tuh. Tuh. Kela deui mah jadi ngarang laguna ge. Aya aya eta mah ciptaan, ciptaan. Hiji lawan tilu euy anjing eleh. Aya. Tuh. Tuh. Tuh tempo kumane hujan. Ayo dengarang lah iya kira ya. Ayanya mah. Aya. Aya tuh. Aya tuh. Jang jang. Balik deui atuh tadi jang. Gampang teuing jang. Teu naon kan bae. Jang jawokan, jang jawokan. Hiji mantra nu diucapkeun ku bujangan ngantosan anjeun manilila di paso sore ujung panon poe bisa poe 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 iya kuring rek init aya kapalih palih ditu deui ditu deui deui. Aham. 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 Jadi Aham. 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 Jadi ngarang Aham. Aham. Tadi udah dinyanyikan ya KB, aing mah tak apa lagi acan, aing mah. Tuhnya, ongko akademi lagu Sunda, kudu apa lagu-lagu Sunda? Dan udah tadi mah, oh wan tadi mah. Tadi lagu Bujanik, bukan lagu Bujangga Manik, anu ke-17. Canta mat lagu itu teh. Coba cantayang ya. Cantayang. Nyaho, aing kan nyaho kumaha. Pan goblok sekali. Tah, jadi baraya, orang ti awal nepi ka bieu, nepi ka game, teh geus ngabahas segala rupa, sekalipun lolobana mah orang teu ngarti. Da nu diomongkeunana di langit urang mah teu nyaho. Tah ayeuna Kang Teten sareng Witri cenah gaduh rumah baca saunggalah eta teh kumaha Kang? Saresna abi panginten wehna ti Bandung ka Tasik hayang ada mata tatapakan panginten. Tami kamurang kali alit di mana tetap sih ujung nama kampanye budaya abi teh minimal ka generasi murang kali. Meskipun wadahna rumah baca dan bahasa. Baca didinya nyata sanes baca buku wae pangintennya. Orang kudu bisa maca lingkungan di mana orang cicing orang minimal sisi tenggang rasa teh kudu dijieun gitu tah. Dina kaulinanana panginten ka budak leutik teh kaulinan jiga gobag, baren, pecle, pangintan, gatrik. Nah,
katami dirinya aya rumah bahasa. Satu acan corona mah seueur nu sumping naon teh bule lah di luar negeri ka dieu. Hayang hanya papangih jeung abi tok jauh-jauh. Ti ditu datang ka dieu hayang panggih jeung abi. Ah cuek kramnya di dieu. Ngapain terus, ngapain sih kamu kesini? Ah. Inggris, Pan. Oh. Naon euy eta. Terus geus panggih kumaha eta teh? Jadi si bule eta di dieu kobi dimanfaatkeun, manehna ngamanfaatkeun abi kobi ge dimanfaatkeun. Hmm. Jadi hayu di dia di sisi lain beren kurang ngenalkan di Tasik kayak iya ternyata atensi ti si bule Tasik tuh leutik tapi endah gitu. Nah bule eta ulin pas datang di imah manehna ngajarkan bahasa Inggris oge ka budak leutik sana jan urang naon teh berkebudayaan gitunya tapi tetap bahasa oge di damel ku abi. Guys keren tah. Saunggalah teh gitu, Mang. Mang, saunggalah teh gitu, Mang. Ayo gerakan ditu. Tah, jadi rek-reha urang ka ditu. Morok. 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 Yuk ka ditu yuk, iraha yuk. Ayo. Tah, cenah Kang Teten baheula lulusan bahasa Prancis, Mang. Atuh ayeuna ge kudu ngobrol bahasa Prancisnya. Siap. Kapan akademi lagu Sunda ya teh? Dicampur. Oh, dicampur. Tapi ketang bahasa Prancis oge deket sih jeung bahasa Sunda. Deket. Aya e, aya e, aya e, nasarua. Oh, contohna contoh. Contoh. Bungju ratus, jema prejong, jema pel teten, jeviang de Tasikmalaya, jeswi de la jeswi profesor de la seksion Sundanes abakalore. Ngerti orang mah nami abi teten asal ti Tasikmalaya gitu nyang dan seterusnya lah bisi kalah teman-teman. Kunaon akang teu ngalajengkeun deui perprancisan eta tapi malah uih deui ka Tasik. Abi alim geubis dina lobang sami. Oh, tanya juga na rame yang meninggali ya. Nah. Masih kene loba-loba nu kudu dicoba ku urang meureun. Bener. Ulah loba ya, labuh teh dina liang sarua we. Iya bener. Toh geuning pas geus urang diajar bahasa Prancis urang poho gitu. Yen urang teh gede ku taneuh jeung caina Sunda gitu. Nah. Da dinten teu ge urang bakal dikurebeun oge dina taneuh Sunda ge teh. Bener. Gayaan diajar tapi banyak hal positif oge kitu nya. Urang bisa ngakorelasikeun bedana di Prancis jeung di urang. Tapi abi ngaguar kuliah di sakola deui bahasa Sunda hayong wih di kalembur lah da urang di mana asal gitu da jelema mah ditingali naon teh gede leutikna teh apal ka mana balikna gitu. Beuh. Salila teten ngomong ya yeah. Urang ngajak tepuk tangan sabar kali 2,5 sieu tanya pusing aing geus ieu mah. Jauh gitu tah, urang nanya ngajawab teh jauh beng. Jadi loncatan logikana beda. Enya matakna. Teu salah kan. Teu salah. Enya. Kang Erpan, ngeran teh Erpan. Salah tadi teh Arjuna. Kang Arjuna oge kan pengalamanna di luar negeri teh aya di Vietnam. Perang tuh. Jeung Rambo harita. Oh, dina film nu ka mana-mana eta? Hah? Film mana? Rambo Kaopat. Rambo Kaopat. Jadi naon? Tangkal Cau. Pusing itu dasar tidak terang. Kan si Jai tadi. Oh, iya iya benar. Binjai. Di Belanda. Tah, eta kumaha? Pengalaman ngiringan kegiatan-kegiatan eta teh kumaha tah? Ya mah rezeki budak soleh we. Oh, gitu. Jadi kapungkur waktu ngampus panginten. Aya beberapa dosen anu ngajak berkarya lah istilah nama kini puleman kan itu kalasan di Vietnam mah abi hilap tahun 2008 nomin terlepas mah eta teh acara Puppet Marionet kasabara gitu festival Puppet layang gitu kalasan abdi sarang rekan-rekan bihan di aktor kan itu nyandakeun iya kolaborasi wayang keroncong buh keren. Jadi wayang golek cuman musik pengiringnya keroncong buh keren tah iya ya hiji alhamdulillah aja. Alhamdulillah ternyata sih halus oke. Balak kumaha teh Bang? Terus ke negara Mang. Kumaha teh? Tah eta teh.
di Vietnam sa acara eta unggul. Vietnam eta unggul karena di Belanda. Di Belanda teh 2010 sareng 2011 pamenta lepat mah. 2010 teh itu acaranya sami Tongtong Fair atau napi Tongtong Festival salah hijina teh pendirinya kapungkur pamenta lepatna Vincent Mahieu. Nah anjeunna ngadamel novel atau napi naon gitu didamelkeun naskah ku iya teh ku behind the actor teh. Akhirnya diulem ka ditu dengan konsep atau format wayang keroncong deh. Keren. Anu kadua mah kalau resat musik keroncong nah hungkul. Janten kalau dikolaborasikan gitu. Nah, pengalaman abdi di ditu ternyata memang iya Kang, abdi ngaraos reueus teh maksudnya nembe ngeh bahwa orang teh ternyata bangga jadi orang Indonesia teh gitu. Skupna masih keneh Indonesia lah gitu. Nasional. Ya. Ngadongeng ternyata pas di gua deui abdi teh ditahan Kang. Jadi acara eta teh pamit lepat mah waktu di Vietnam heula nya, punten. Di Vietnam tapi di Hanoi. 10 orang nu berangkat teh. Sagenep orang mah dibiayaan ku panitia, tah nu 4 orang mah bahkan abdi teh tadina mah bade ngekos. Karena tidak diikut sertakan dalam kepanitiaan eta. Oh. Jadi maksudna mah ima biaya sendiri we cenah. Segala macam tapi akhirnya teman-teman ya urang nyari sponsor segala macam akhirnya berangkatlah 10 orang. Tapi nu 4 orang itu musisi unggul. Awayana mah cenah urang nyari tempat lah gitu. Tapi kulandarannya abi meureun terah di kayangan. Jadi maksudna teh aya keberuntungan nu dijaga gitu. Akhirnya nu 4 orang eta teh disambut ku Gatot Gaca. Tim KBRI. Hari teteh waktu KBRI. Ternyata di Hotel Melia Hotel nuju aya acara Indonesia Culture Week. Pas pisan. Jadi begitu subingnya ternyata anu ngisi acara teh orang Sumbar, Sumatera Barat. Tidak bisa datang karena visa tiket naik lah segala macam gitu ya, terus visa segala macam bermasalah. Nah, akhirnya sok we cenah atuh ku teman-teman behind the actor. Nah, gitu. Akal resan cenah ieu 4 orang cenah gagembel keneh. Sok we cenah didinya. Sok cuma dengan satu syarat bahwa setiap malam harus ngisi acara di Indonesia Culture Week. Didinya. Atuh gitu. malah seneng atuhnya. Malah seneng alhamdulillah karena kieu ternyata nu difasilitasan di panitia mah hotel bintang 3. Arino Abima itu hotel bintang 5. Beuh, rezeki anak soleh bener, setuju. Kabayang di kayangan kan. Di kayangan. Aduh. Iya bener, soalnya Aina paham Aina mah. Paham. Ternyata kan perjalanannya sih kayak gitunya. Berarti benar dipantau terus di kahyangan. Jadi lamun misalnya si ieu kena ku sangsara. Jadi nu di kahyangan ya nu ngatur teh. Aing jadi kababawanya euy. Itu goblok. Tapi dia di kahyangan mah mulai sangsara kan? Berkecukupan. Anjing. Iya kan di nu keterangan Al-Qur'an gitu kan? Iya benar. Kaya dan cukup. Benar. Kayangan gitu. Benar. Kunaon bet Sunda? Ningali latar belakang Akang Teteh seur pengalaman di luar negeri. Di luar negeri. Tayuta. Dan ngalajengkeun tadi ya Kang ya, di Vietnam. Abi kan ditarik ya. Anu 4 orang teh di Melia Hotel ternyata setiap malam teh ngisi Indonesia Culture Week tah. Set ngamen lah gitunya di tempat teh. Sanes ngamen atuh maksudnya konsepnya sih ngamen gitu ya. Live music lah bla bla bla. Anjre, tiba-tiba aya konsulat jenderal Pak Tarzan pamita lepat mandamina teh. Sumping ajudanna teh. Bapak cenah mau request lagu, pamita lepat mah lagu naon nya? Kolam nenen. kolam susu. Oh iya cenah teh. Dikeroncongkeun. Keroncongkeun ka abdi. Mekelan artos eta mah. Ieu cenah ti bapak. Kasihan, pamit teh. Urang panon ka ditu nya padahal mah yeuh. Ieu nya beres. Artos ah. Jangan dilipat. Aduh, dan $100. Mun urang mah nyawer gitu nya. Oh. Akhirnya main deui tah. Tiba-tiba sumping deui. Kalian kesini sama siapa? Didongengkeun ka kita. Bapak mau ngobrol. Pulang kapan? Oh, tanggal sekian. Saya enggak mau tahu, pokoknya kalian pulang jangan ikut tim. Ini opatan. Jadi saya pengen yang 4 orang ini ke Ho Chi Minh untuk isi acara halal bihalal karena kan lebaran di ditu abi makan. Oh. Ngisi acara di ditu. Akhirnya kan abi kena diskusi sareng teman-teman dosennya. Akhirnya diskusilah, akhirnya ngijinan. Nah, nu genep orang mah pulang ya. Abdi mah ka Ho Chi Minh. Oh. Aduh, cita benernya iya maksudnya di kayangan gitu nya. Maksudnya teh ngayeukeun keberuntungan deh gitu. Kali itulah begitu di ditu di tempat anjeunna
wah disambut luar biasa lah gitu nya, dianggap dijamu lah segala macam gitu. Cuman kan ya standar kan ya, karena kan jamuannya keren karena di luhurnya di kayangan. Ya abis itu menghargai lah gitu. Akhirnya iyalah. Anjing, nah begitu acara. Allah masyaallah Rasul Muhammad. Kayangan. Kayangan tuh. Dikayangan. Dikayangan tah. Tah. Kieu. Aduh. Begitu anjing nah acara, main tah. Main. Terus tiba-tiba teh udah break dulu. Istirahat. Ah ibu-ibu. Ari ade-ade teh di mana cenah? Di Bandung. Bandingnya dia gitu. Abis sebenernya bahasa dulu, tapi kan mau bisa ditranslate dia. Mau ngerti. Udah coba ke bahasa itu saya emang ngerti. Ngerti ya? Ngerti saya. Bahasa Vietnam. Bahasa Vietnam. Ho chiu ho pu xiao. Oh dia iya itu orang. Terus lami itu 2000 apa 2000. Bia mah Cina, bia mah. Bohong ya. Dan Viet kong. Itu soalnya kan jeng jetli gitu ya, tece. Aku ngobrol lah nya. Kita jawab. Aya ade cina di mana? Abi mah di Bandung, ieu mah aya nu di Ngawi, aya nu di Jawa, aya nu di mana segala macam. Tah cina Bandungna paling mana cina? Abi mah Cililin, Bu, cete. Di lembur. Ibu ge di Sindangkerta. Ternyata eta ibu-ibu teh orang Sunda. Jadi ngarasa naon nya nya Abi teh jadi asap pengijeng indung. Bener, pasti. Aya orang Singaparna ternyata teh. Aya orang Tasik segala macam. Oh, ternyata nu memang ngedampingi suaminya udah jadi pejabat di ditu. Nah akhirnya abis ngarawas terus deh, gusti gini ternyata seir wargi di mana mana. Sebarah halilah itu di Ho Chi Minh teh. Di Ho Chi Minh abdi sa kedap si opat dinten. Opat dinten. Kami telepat mah pami di Hanoi mah samingon. Setelah acara anu di Ho Chi Minh ya beres mah pulang nih. Pulang ke Bandung. Telami 2000 sekian berangkat di ke Belanda. Ke Belanda. Ke Belanda. Di Belanda lagi kalau sana tetanggi pernah di ditu. Kang Deni, anjena orang Cimahi. Anjena kan abi di Den Haag di Melville, anjena di Leiden tuh, di Leiden. Begitu tepang ngobrol-ngobrol ternyata diculik abi kan itu. Mang Leiden teh eta nu basa urang harita jeung Mang Ipan. Bener. Eta kan kalapa Leiden. Ledeng. Ledeng. Nya. Beda eta. Nya. Mana harita ning? Harita basa urang eta. Nya. Nyari aib, aib. Tah, ya. Yeah. Kang Elpan kan di Vietnam, ujung di Belanda. Kang Teten di Perancis. Ta Witri di mana itu mang? Myanmar. Myanmar. Ayo di Myanmar naon? Hah? Ting, ayo di kulis nih mohon. Cuma yang kain, ha? Tuh, ini bahasa Myanmar. Saya ingin kaya ini kemudian saya mbak. Ayo, ayo, cina aja. Mama aja cakap. Di singgung aja. Oke, cina aja. Sok, satu. Ayo, gak nyari. Nyariwas, nyariwas. Di Myanmar teh eta abi teh naon atunya kum aja kitu we abi mah ameng we resep papokan mah ditu teh tukang beliin we ditu. Jadi pelancong-pelancong gitu lah. Traveler iya. Gitu tah. Sesuai jeung tampilannya nya. Nya iya ari baraya teh araya keneh teh. Panutan beureunah. Oh, araya keneh wae nya. Teh ieu sarua deui datang-datang teh. Perasaan di awal lebih ke akhir teh usahaan ieu teh. Tes. Dah mang jawab mang tadi mang kunaon bet Sunda ningali latar belakang Akang Teteh seueur pengalamanna di luar negeri. Kunaon make balik deui ka Sunda? Nggak ada orang Sunda tuh kang, ambil rek balik tadi ke Myanmar ditolak. Pangbalikan. Nah, dari kumah-kumah lagi gitu mung istilah namanya ayah sok paribahasa cina anggar aku kudu mulang kudunya kalau mah cai gitu kan namanya. Ternyata nya abi di ditu 10 hari wae tebetah angernya anger berarti ke kayangan ge sebenarnya mah nyaba eta teh ai kayangan mah kan geus naonnya geus pendarah daging aya gen genetik gitu nya. Jadi di itu mah emang iya. Cuman geus ka mana-mana di kayangan. Jadi balik teh ka kayangan bawa ka Sunda. Sunda dan Sunda teh lingkupna kan. Mang mah balik urang gebugan. Kang, ayeuna kan zamana parantos maju, tapi loba kene barudak ayeuna anu malah ngenalkeun lembur atawa bahasa batur. Lain ngenalkeun bahasa sorangan jeung lembur sorangan lain. Kumaha ta menurut Akang jeung Teteh tidih heula? Ulah datang, tidih heula. Tidih heula we ah. Didinya. Eh, cetet heula. Cetet. Oh. Nu ele, ele.
Menurut Teh Witri. Kumaha deui Kang? Tanyana. Kada, iya kada teu nguping punten ya. Oh. Jadi kieu Teh Witri nya ya. Kan ayeuna jaman parantos maju. Ayeuna teh, tapi loba kene barudak ayeuna mah anu kalah ngenalkeun lembur jeung bahasa batur. Nya, tah. Lain ngenalkeun lembur jeung bahasa sorangan lain. Menurut Teh Witri kumaha eta teh? Nguping. Sok. Ari sareng abi mah nya salesna memang miris ya Kangnya. Bener. Miris pisan aslina abi kata sedih teh abi mah. Iya. Isu berat isu. Ayeuna ayeuna samodel kieu we nya Kangnya kan abi teh nuju kalesan nuju penelitian ya Kangnya. Mm-hmm. Penelitian pager ageungan Ciawian, pager ageung. Pager ageung. Tah eta teh janten ngan saguli bae eta we kitu tah. Jadi langki pisan anu ninga teh kitu tah. Ayeuna murang kali sakola wae, ayeuna nuju mah deui teu di teu dijantarkeun mulok kitu nya Kangnya di sakola teh kahoyong mah sapada pada kenal kitu orang Tasik wae teu sesah wae teu teu sadayana terang kitu tah. Nah, memang kirang sosialisasi atanapi kumaha? Salaresna mah janten kirang we kirang terang iya mah Kang karena memang ayeuna salah sae wiosna teh nya teu aya ruang sareng deuhan para praktisina teh memang aya nu tos ngantunkeun kitu tah Kang kayak generasina putus mohon, gitu janten tapi alhamdulillah nate kitu nya Kang nya karena memang ayeuna aya di ditu teh memang aya wadah gitu di pagar ageung teh gitu anu memang mengkemas gitu si kesenian eta gitu nya Kangnya. Alhamdulillah nate di modif deui gitu henteu-henteu buhun-buhun teuing gitu tah janten di modif nate aya gending karesmen anu kolosal gitu gending Kang. Tah alhamdulillah teh eta malih mah seerti samodel balai bahasa kan gabung sang balai bahasa gitu nya Kangnya. Tah sok aya tamu-tamu ti luar negeri kadenya teh dijantenkeun suguhan si gending karesmen teh nya alhamdulillahna ku eta kakenal gitu tah Kang. Alhamdulillah. Gitu sih Kang harus mah nya sedih oge kitu nya Kang nya. Sedih bener sedih lah. Sedih lah matakna sebenarnya kunaon aya Akademi Lagu Sunda karena memang salah sahiji cara kami kumaha carana ieu generasi teh bisa paling henteu terbiasa we heula ngadenge bahasa Sunda anu jadi lagu reggae. Ngadenge lagu bahasa Sunda anu jadi musik anu ngahiji jeung pang. Gitu. Bahkan harapan kuring ya baraya. Barudak underground Mang Kuy-Kuy, Mang Dadan, Aang si Aang Gaijin teh naon ye euy. Ada thrash metal. Dan harapan kuring mah genre aranjeun teh engke aya milu di Akademi Lagu Sunda tahun 2022. Mudah-mudahan ieu maranehna nontonnya. Amin. Tah terus ayeuna Mang Teten. Barudak ayeuna malah ngeunakeun lembur atawa lembur batur. Jeung bahasa batur lain bahasa sorangan. Kumaha menurut Mang Teten? Jadi nya sami panginten miris mah nya, miris lah. Tina hasil survei Balai Bahasa Bandung khusus bahasa Sunda setiap 5 menit kosakata Sunda leungit. Makana dina momen kamu mulai poe bahasa Indung kamari kaping 2 hiji sebetulnya selarasnya itu momen hiji bahasa bahasana bakal leungit lamun barang noge leungit. Contoh ye naonnya hiji barang gitu pasti aya ngaranan lamun barangna geus eueuh leungit oge ngaranana. Bener. Jadi waktu saya habis sareng Kang Acil Bimbo waktu 2018 aya hiji momentum sasarengan ngaguar tentang bahasa Indung gitu. Jeung deui memang sih ieu erana digital modernisasi anu memang gencar gitu asup ka urang diwihkeun deui salarasna mah selaku pamangku pamarentah kumaha tiasa sinkron kolaborasi sareng para pelaku-pelaku relawan gitu nu aya di lapangan di mana seueur sanggar seueur pelaku-pelaku seni lah anu fokus karena kabudayaan gitu khususnya budaya Sunda gitu. Nya da era modernisasi itu bisa ditolak di zamana gitu. Ya, nah, tapi kumaha urang ngigelanana gitu. Bener. Suku kumaha ngigelanana sangkan teu mohokeun naon identitas urang. Da hiji budaya, hiji bangsa leungit budayana nya leungit we. Bener. Profesor Akihito
orang Jepang nalungtik Sunda di Bandung dugi ka 30 tahun. Akhirnya jadi orang Sunda. Bakatku cinta nak ka tanah Sunda. Profesor di India, anjeunna Profesor Oge di jadi pembicara Oge. Nepi ka Cicing Oge di Bandung di nonteh di Cimahi teh kampung adat naon? Cireundeuk. Cireundeuk. Nepi ka Cicing di dinya saking cinta nak tanah Sunda gitu. Ai urang nu orang Sunda ka mana? Apa kabar? Mirisnya. Jadi bukan sesarengan wae nama. Benar. Orang sesarengan nya tapi support pisan gitu. Ayana Akademi Lagu Sunda salah sawios. Naon teh? Kumasi carana sangkan didengkeun di, paksa. Dipaksa lain nama. Bener. Kudu dipaksa. Biasa. Iya. Karena terbiasa heula. Berarti Bujangga Manik pasti miluan di Akademi Lagu Sunda 2022 nya. Insya Allah, ngiringan dancer panginten. Dancer. Tepuk tangan orang terjadi. Cing sih ya perlu ditanya tuh. Tunggu dulu lah lewat. Terakhir. Bener ya orang ngomong. Sih mau dilewat tanya. Rencana Bujangga Manik anu terdekat ayeuna. Nah, hayang kumaha rek kumaha aya naon. Bubar sih paling. Udah cerita ya itu sayangnya. Oh, nya cing. Nya terakarunya nya. Cek eta. Pembang nama karunya eta bisa jadi bener bubar. Daripada bubar urang mah embung euy. Lamun misalnya Bujangga Manik bubar dah soalnya karyana tadi aralus. Amin ya Allah. Aralus asli. Ya mah lain pada hareupeun aralus bener. Matakna tah supaya henteu bubar jawab heula anu tadi atuh. Tapi ka dieu we lah. Eh, embung anu tadi. Nyambung. Heeh, oh, sok atuh. Ya sih mah salah deui. Sebetulnya kia sih ngobrolkan rencananya memang mau anu terdekat ataupun anu yang sudah dilakukan gitu. Sebenarnya mungkin akan sama. Tetap lamun tagline nama budayakan berbudaya akan eta. Karena naon da Bujangga Manik begitu lahir memang kia Kang. Musik itu hanya sebatas media sebetulnya. Bukan hanya sebat bukan memang kita mau apa? Mau istilah nama fokus di musik gitu. Tapi musik ini menjadi media bagaimana kita berbudaya gitu. Jadi seperus abi kapungkur ieu rada ngalebar heula nya. Cita-cita Bujangga Manik naon mang? Terkenal. Dalam artian toko duskop besar heula, skop kecil satasik we. Nabet kudu terkenal. Artinya terkenal dalam tanda kutip. Ketika orang geus jadi Sela on Seven atau geus jadi Iwan Fala atau segala macam, orang akan punya power. Nah, orang akan berbondong-bondong hayang nonton Sela on Seven. Tapi kurang akan disuguhan hal-hal anu sifatnya berbeda. Contoh, batur teh hayang nonton Bujangga Manik. Ku saya saat nonton Bujangga Manik, batur di naon teh? Racun. Diracun heula. Aya lais di hareup teh. Aya terbang gebes, aya naon gitu. Saacan manehna nonton ka urang, itu dipaksa untuk ninggali teh karena naon? Kesenian-kesenian buhun di urang rata-rata skala lah. Bener. Ayeuna mah ulah waka, saya mah kitunya maksudnya. Banyak orang anu ngobrolkeun tentang jika tadi misalkan hak non kunaon sih miris teh ninggali budak ayeuna gitu terkenal jeung ieu ya jawabanna di teten tadinya memang da barang lagi geus eueuh gitu. Terus fasilitator segala macamnya kurang. Aya bima kieu meureun keun weda hakna eta mah gitu. Keun hakna cuman bagaimana carana urang sebagai generasi tengah meureunnya urang-urang anu bisa kaluhur nyokot elmuna nyerap elmu nu ti sesepuh kahanap kudu dibikin dibikinan gitu kudu ditepikeun karena naon dalam urang nepikeun rek saha gitu bener artinya nyahak urang rek nonton BTS ge gitu nya rek nonton Blackpink in your area itu kan hak manehna gitu nya bener saya teu bisa kumaha karena memang saya ge fans na Lisa gitu. Bener. Karena kan Lisa balada jeung kuar jeung gitu gitu kunaon karena hak manehna kamu buka TikTok teh aya tapi dihapus ku istri. Itu pantes. Soalnya centil lamun aya TikTok. Gitu. Jadi keun ada hakna, cuman kumaha carana sok resep lagu nu lain juga segala macam pek wae mangga gitu. Cuman jang ka dieu teh juga anak saya gitu sok resep lagu naon, sama resep lagu ieu cenah naon Avenger segala macam kok oh, teu naon kan ka dieu. Aya nu leuwih keren teh Avenger. Ke lagu Avenger. Ke lagu Avenger. Avenger Sevenfold teh ini. Avenger. Ah nya eta. Jadi urang mah Avenger. Avenger mah film. Avenger. Dear God, this man is burning. Nah, eta sok kupingkeun teu naon. Keren, tapi anu lebih keren, ieu ka dieu naon. Panimang gitu nya Tarawangsa. Naon ieu teh dari dongengkeun. Kieu-kieu saacan aya eta teh diurang heula. Segala macam gitu. Nah, edukasi kerek ieu. Saacan saya main gitar ya.
main gitar, main drum segala macam gitu. Saya pernah ngobrol jeung orang Cianjur ta Pak Tatang Perceka, duh. Mugia sehat, Pak. Amin. Eta salah saya guru abdi, Kang. Ngabahas rebab di jam 7 dugikeun ka 5 subuh. Ngabahas rebab, eta filosofi rebab luar biasa. Tinu sa instrumen alat Sunda. Kabayang nu sanesna gitu. Abdi teh ngemut, "Ieu coba lamun bisa dikemas nerangkeun ka urang kali nu ayeuna gitu dengan cara nu menarik." Gitu. Contohnya ayeuna bujangga mani kunaon laguna abdi teu henteu ku henteu anu tok Sunda gitu. Lebih ka yuk sutsen kan. Jadi Sunda Senja lah itu budak Sunda Senja. Lain Sutisna Senja ya. Lain Sutisna Senja ya. Senja Sunda, Sunda Senja gitu. Jadi keun maranehna orang-orang ayeuna nu juga puntennya band-band 420 atau Payung Teduh itu kan banyak diminatinya karena band-band ini gitu. Nah bersentuhannya kan dengan alam, wah iya metode musik iya cocok iya karena di gunung segala macam. Coba lamun di gunung teh mawakeun hari ringkuring gitu nya. Bener. Diganti gaya senjakeun gitu dengan musikal anu iya. Meureun bisa lebih ngahiji jeung alamna karena orang aya di tataran Sunda gitu. Bener. Jadi ngahiji jeung alamna gitu kan. Keren. Jadi bujangga manik kayak ah Kang gitu segala macam gitu nya. Itu ngahiji dihadirkeun supaya nya musiknya beda supaya bisa narik ka budak-budak ayeuna gitu. Temana oge romantika priangan. Nah, si batur teh kudu nyeritakeun cinta teh kudu aya Romeo and Juliet gitu. Romeo and Juliet gitu atau misalkan non percintaan remaja gitu. Nah, kisah romantika tukang cilok gitu. Nutani misalwa nutandur gitu tukang misalkan non dan juga lagu nu tadinya gitu. Makanya diangkatna ternyata mereka tuh punya sisi romantika nah gitu. Sisi romantis tuh memang kudu diangkat ku urang. Buat ting jika tadi kan itu Akang geragugah sanes bade ka sawah. Kan itu bahasa keseharian mereka. Bener, gitu. Udah mana teh bae nang ka sawah. Itu mana deh sok atuh cenah teh ngianken kopi kan itu baladanya maksudnya bahasa sehari-hari. Nyiptakeun lagu eta sih? Arjuna. Oh, Arjuna. Jadi hampir karya Bujangga Manik Arjuna sadaya anu ngadamel. Oh, alhamdulillah. Aya oge ti Mang Jajang lagu di sini pun indah. Bahkan aya lagu Mang Orok oge. Orok oge nyumbangkeun tinu puisi anjeuna ku abdi di damel kelimbung bahasa Indonesia sih eta mah. Naon teh? Bagai petualang. Aya ti Kang Orok. Karena memang misi nagenya kapungkur teh. Yuk. Para sastrawan atuh gaduh. Puisi lagu Sunda yuk urang kolaborasi aku abdi dinada. Karya sahawae anu di luar personil Bujangga Manik anu geus dijadikeun lagu ku Bujangga Manik. Oh lamun Bujangga Manik mah eueuhnya mah belum sih cacan Kang paling Kang Orok kungkul. Tapi misalkan abdi pribadina ser sareng rekan-rekan mah gitu termasuk Kang Ridwan Kamari ge tah. Abdi kantos ngagarap lagu Portissimo salah sawiosna Kang Ridwan. Di aransemenna ku abdi gitu. Secara personal mung ari Bujangga Manik teh acan mung kapungkur teh kieu. Abdi hoyong diskusi sareng Godis Warna terus Kang Sa Kang Asep Jam-Jam gitu nya. Maksudnya hoyong diskusi ada beberapa puisi nu menarik ya atau misalkan lirik nu memang bisa masuk di Bujangga Manik, ieu urang jadikeun lagu gitu. Gitu. Maksudnya jadi sastrawan oge berperan gitu di nu. Keren. Sabar menit yang durasi eh? Sudah. Edan. Sa jam puluh. Mas kaya kan nunggu atau? Terakhir nuka dua. Sebenarnya tadi kita kan jawab itu pertanyaan itu udah kan jawab udah kan mana we jawabnya. Kan bae lah detek udah dijawab sebenarnya mah. Pesan-pesan Kanggo Baraya Priangan tuh kadi tuh mang. Bade saha nu nyarios mangga? Sok. Tentang naon? Kasundaan. Pake konsep kabuyutan. Nyata tempat neuneun jeung mawa carita panginten. Urang di mana boga ilmu hayu terapkeun, amalkeun da ilmu mah leutik gede ge lamun diamalkeun mangpaat panginten. Sakitu abdi. Singkat padat jelas. Singkat padat jelas. Ulah poho subscribe channel YouTube Akademi Lagu Sunda, like lamun video ieu bermanfaat atawa like oge lamun teu bermanfaat jang maneh da jang batur mah meureun manfaat. Kuring adi bewok dina video ayeuna de kuring bareng jeung Bujangga Manik, carilah ilmu sampai ke negeri Cina tapi tong poho ka nagara jeung budaya asal urang nya eta Sunda. Yuk baraya urang leuwih kenalkeun Sunda salah sahijina kenalkeun kunyieun lagu bahasa Sunda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aisyah baru nyari wasta abis teh kakang Arjuna.
Abi tadi utus di kayangan. Anjir. Iya. Oh, di bangsa ku iya. Masih di baru datang lagi.